Mangunya sama kakan. Ayo pak. Mangga pak. Ayo kan dia itu. Nya pak mohon pak. Jangan sumping pak. Mohon atur nuhun bapak. Mangga pak di aturanan pak. Oh kepada dia. Kayun mohon pak. Mohon. Pak, pemandangan ini enakan gitunya ini mah. Mohon Pak. Indah. Alhamdulillah masih terjaga di mah gitu. Badai kawai selanya, abdi mules duh. Oh, mohon mohon mangga. Kelah, saya tik deui. Ka mana aing nya ngancai? Rada nyoba el mah ieu. Duh kemana nya Pak RT teh nilai-nilai meeting? Aduh, kapa dah ai RT eta mah biasa na ge da sok lami siga awewe Pak. Oh. Mending tipayun wae Pak, da bi terang soalnya tipayun. Aya mah enggak ada terang atuh ayo. Sok Pak, tiap-tiap dingin Pak, tayun. Duh, ini tebih nih ya? Mohon Pak, tebih ya mah jalan oge Pak. Pak mana gitu ya caket. Itu tebih, tebih pisan. Pak, badai ke mana Pak? Badai ke Bumi Nabah Jarwo. Oh, ke Bah Jarwo? Ayo tuh ke Bisa Urat. Hati-hati. Duh, ayah ayah wai. Aduh, Jak, hari mana aku nao, mending usur-usur teri, Jak. Hari mana aku nao sih, Jak, makin buru-buru teri, Jak. Lumpatan, nonton. Aduh, Pak, itu Bumina paling dituap di badai wih lah. Nyanya, tuh muhun, mangga. Atur nuhun, ya. Kita, we, kali deh, ubaran, ya. Berihna kuna naon. Duh, mau kuna naon gitu, budak, teh. Mual, sugan, Pak, lah. Kayak jagoan, budak, nage si etama. Alah, nih, gus, ubuh deh, budak, teh. Oh, kemana, ya, Pak? Gancang, nih, langit, nak. Ya atuh Pak, nama orang teras we ka bubina si Abah we ieu Pak. Oh, mun ayo atuh lah. Sok mangga Pak. Lah. Ah iya Pak, bubina meureun Pak. Oh iya. Jadi dia mohon Pak. Oh, mohon atuh ayo langsung aja tuh. Ayo Pak. Assalamualaikum. Mohon mangga kalebat. Mohon Abah, atur nuhun. Mangga calik Pak. Oh, mohon mohon Pak. Bah, pun abdi teh jalani di kecamatan. Tujuan abdi ka dieu teh kangge sosialisasi kartu sehat. Ya, keras. Janten Bah, pami Abah gaduh panyawa teh tiasa dongkap ka puskesmas atanapi ka rumah sakit. Masalah biaya mah terus ditanggung ku pemerintah, cuman syaratnya kada aya KTP, Bah. Aduh kumaha nya, Abah dateng gaduh KTP ieu teh, Pak.
Tah kieu Abah aya nama terus abdi nyuhunkeun data Abah. Kumaha nyuhunkeun bata? Mangga tuh paling itu aya. Aduh, Bah. Abdi teh nyuhunkeun data, sanes batu bata. Oh, data. Ngartos kan, Bah? Betul. Aduh. Iya, Bah. Data teh jawaban ti Abah, panerosan ti Abdi. Kumaha, Bah? Teh sedih kawitan? Duh, kedapnya, Bah. Nyenda kelalatna ya. Nami Abah? Jarwo Sujarwo, Pak. Jarwo Sujarwo. Pami tanggal lahir, Pak? Aduh, hilap deui, Pak. Aduh. Hari upami Yuswa, Pak? Hilap sami, Pak. Aduh. Parah si Abah. Upami agama, Bah? Islam. Oh, mohon, mohon, Bah. Hatur nuhun, Bah. Tadi nyanggakeun palu. Ye, kening nyondong tamu. Muhun mangga, Uce, kapengkerkeun we. Muhun ku abi kampengkerkeun ya, Bah. Puntun ya, Pak. Nah, kening kan palu hungkul, Ce. Nya terus naon deui? Kamari teh salaki maneh teh nginjem arit, Pan. Oh, nyangke dipulangkeun puteun ya, Bah. Lah geuning tamu teteh disuguhan cai-cai acan. Ya sok atuh ceu sakateutan pangnyanakeun. Oh, nya muhun ku abi pangnyanakeun ya, Bah. Kieu ya, Bah. Kumargi ngangge persyaratan mah sesah. Kumaha pami ngangge leuleueur? Leuleueur kumaha? Ngangge minyak, Pak. Sanes, Abah. Naon atuh? Oli. Aduh. Ngangge artos, Abah. Untungnya, Pak. Mangga dileueut, Pak. Mohon atur naon, Ce. Untung Bapak iya teh aya kapareogian naon? Sinari ya nyondong tamu agung. Jadi kieu, Ce. Abdi teh nuju ngadata KTP si Abah. Pasti tarosnya si Abah teh tegak duhe. Kumargi pareogi KTP segera. Kumaha mun saperti cara tadi teh, Abah? Tadi naon, Pak? Leuleueur teh, Abah. Leuleueur sabun, Pak. Masya Allah, duit ce, duit. Oh, duit. Hatur nuhun atuh ari bade kengeng bantosan artos mah. Oh, Bapak ngadata teh bade masihan bantosan. Astagfirullah. Bapak upami Abah kenging mah abi ge hoyong atuh. Aduh, ece, ya ge Abah-abah can beres. Aduh, Bapak borona abi tos bunga. Tos kieu ena mah, kusabab abdi tos lieur, kumaha pendapatna Pak RT? Hah? Hah? Maha upami ayeuna mah urang ngundang Pak RW. Ngareureuwas euceuk. Janten kieu, Pak. Kedah teu kedah, urang apal, tapi urang kalem. Kan hampura ye, urang mah bisa ngabantu ku sabab Pak Jarwo geus diolah. Janten kumaha tuh, Pak? Tugas abdi di dieu teh. Ieu perkara sulit, urusanna duit bisa menimbulkan huru-hara. Huru-hara, Pak. Tah eta uruhara jadi tong harere leres eta Pak. Pak RW janten kumaha ieu? Pak RT kumaha Pak? Kumaha tuh Bah? Harnya teh nyaho. Aha, kumaha mun ayeuna mah urang neang warga. Janten kieu bapak-bapak, ibu-ibu. Atosna. Teras kumaha solusina? Bapak-bapak, ibu-ibu ayeuna tiasa ngabantu. Kieu we ceu, Pak RW. Kieu cuk urang mah nu ribet jeung susah teh lain Bah Jarwo. Terus. Tuh bapak itu tuh. Piraku di itu gratis di dieu mayar. Tapi kieu Bah Jarwo, lamun cuk urang mah mending keneh nurut we, mending nyieun kartu. Bapak, ibu-ibu, setuju teh? Setuju. Angges masalah ayeuna jadi beresnya. Alhamdulillah.